Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu ari sifat. At-tasi'atu anu kasalapan. Sifat nomor ka salapan dina sifat anu wajib di Gusti Allah. Al-wajibatu lahu ta'ala anu wajib ka Allah ta'ala al-ilmu nyata sifat ilmu. Sifat nomor kasalapan tina sifat anu wajib di Allah nyaeta sifat naon? Ilmu. Upami tina sifat maani sifat nomor kasabaraha? Sifat nomor katilu. Hiji sifat kudrot, dua sifat iroda, tilu sifat ilmu. Upami tina sifat naon? Maani. Upami tina sifat anu wajib di Allah mah sifat ilmu teh nyaeta sifat nomor ka salapan. Wajib akli Allah ngagaduhan sifat ilmu sahinggakeun akal goriji ngartieun Allah ngagaduhan sifat ilmu. Akal goriji teu ngartieun upami Allah teu ngagaduhan sifat ilmu kan patokan akal teh nyaeta mala yutasawwaru fil akli ada muhu. Sesuatu anu teu kagambar eueuhna berarti yakin kudu diyakinkeun ayana bahwa Allah ngagaduhan sifat naon ya. Ilmu wajib syar'i urang sebagai jalmi mukmin mukalab balik tur boga akal nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat ilmu. Jalmi anu nekadkeun Allah ngagaduhan sifat ilmu sah imana bahkan bakal langgeng di surga. Jalmi anu teu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat ilmu teu sah imana bahkan bakal langgeng di neraka. Di neraka. Naon ari nami sifat ilmu? Wahwa sifatun. Ari nu dinamian ku sifat ilmu na di Allah teh hiji sifat qodimatun, sifat anu qodim berarti atuh sifat anu henteu aya mimitina. Qoimatun anu tumetep ayana di dat Allah berarti atuh sifat anu moal aya tungna bidati ta'ala, bidat Allah ta'ala. Maujudun anu ayayan kasyifu bi'al ma'lum segala perkara nya inkisapan ala wajil ihatoti min goyri sabki khapain segala perkara kauninga ku Gusti Allah ku ilmuna Gusti Allah. Matak sesuatu anu mustahil hiji mustahil Allah sama sekali henteu uninga eta mustahil. Dua mustahil Allah uningana kurang jelas atanapi sawaktu-waktu eta mustahil di Allah. Katilu mustahil uningana Allah aya mimitina jeung aya tungtungna. Kaopat mustahil uningana Allah teu sesuai jeung buktina. Eta anu mustahil disaha di Allah. Paling oge sifatan-sifatan anu eta mah ayana disaha di makhluk di urang. Kadang di urang mah uninganana teh sawaktu-waktu atawa kurang jelas atawa sama sekali urang mah teu naon, teu apal. Atanapi uningana urang mah teu sesuai jeung naonna, jeung buktina. Tadi Allah mah mustahil paling ge tama ayana disaha di makhluk. Sabab cek Allah dina surat Al-Baqarah ayat sabaraha? 225. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bisyai'in min ilmihi illa bima syaa'a. Eta ngajadikeun dalil dina surat Al-Baqarah ayat 225 bahwa Allah uninga
Bahkan diperkuat kudawan Allah dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah teh ayat 231. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha 'ala kulli syai'in 'alim. Bahwa Allah uninga kana segala perkara. Min ghairi sabqi khofain kalawan teu samar. Gambaran anu teu samar seperti kita tadi, kurang jelas, paling ge eta mah aya di makhluk atawa sama sekali Allah teu uninga atawa nabi uningan Allah aya mimiti jeung aya tungtungna mustahil di Allah. Atawa nabi uningan Allah teu sesuai jeung buktina eta mustahil di Allah. Ayana pasti eta mah disaha di makhluk di urang. Wa ta'ala qul bil wajibati Allah uninga kana pirang-pirang anu wajib. Hiji. Kadua, wal jaizati Allah uninga kana pirang-pirang anu jaiz, anu wenang. Katilu, wal mustahilati Allah uninga kana pirang-pirang anu mustahil. Hartos teu? Hiji Allah uninga kana anu wajib, dua anu jaiz, tilu anu mustahil. Atuh payalamu dah tahu ta'ala wa sifat tahu bilmi. Atuh Allah uninga kadat Allah. Kadua Allah uninga kana sifat Allah. Kunaun uningana bilmi ku ilmuna gusti Allah. Wa ya'lamu al mawjudat kulaha wal ma'dumat kulaha. Allah uninga kana anu aya. Sakabe anu aya kauninga ku Allah. Bahkan lain dari saukur anu aya wal ma'dumat Allah uninga kana pirang-pirang anu eueuh kunaon eta uningana bi ilmihi ku ilmuna Allah wa ya'lamu al mustahilat bahkan Allah oge uninga kana pirang-pirang anu naon mustahil bi mana anau ta'ala anna syarika mustahil contoh Allah uninga Allah mustahil aya anu ngarencangan sabab Allah mah teu butuh rencang teu butuh anu sejen balita anu butuh anu sejen masaha urang sebagai makhlukna tah mustahilna Allah butuh kana rencang kauninga kusaha ku Gusti Allah wa ya'lamu anna ulujira tartab alaihi fasadun sabab kauninga ku Allah seandainya Allah butuh ka makhluk maka bakal timbul karusakan eta kauninga ku Allah da Allah mah teu butuh kasaha kamalu balik tak makhluk anu butuh kasaha ka Allah. Naon sababna? Tanazzahallahu 'anil syarik. Sabab Allah maha bersih dina anu ngarencangan. Allah teu butuh ka makhluk, Allah teu butuh anu ngarencangan. Balik tak makhluk anu butuh kasaha ka Allah. Matak tanda urang butuh ka Allah teh ketika ngadoa ngangkatkeun dua panangan mungkulkeun mastaka eta nembungkeun bahwa urang butuh kasaha ka Allah. Cara butuh ka Allah usahakeun kudu muji heula ka Allah ketika ngadoa. Maka diawali ku alhamdulillahi rabbil alamin hamdai yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Eta teh doa pujian sebelum urang meminta ke siapa? Ke Allah. Uluwan kabiron sabab Allah maha luhur. Kabiron Allah maha agung. Walahu ta'alukun tanjijiun qadimun pakot. Dina sifat ilmu ngagaduhan ta'aluk. Ta'aluk naon? Tanjiji pakot. Naon ari ta'aluk tanjiji? Fa'allahu ta'ala ya'lamu hadil madkurot. Azalan ilman taman. Allah uninga kana sakabe anu geus dicarioskeun. Mana anu geus dicarioskeun teh? Allah uninga kana wajibat. Allah uninga kanu anu jaizat. Allah uninga kanu mustahilat ilman aman kalawan uninga anu sampurna tira azalan azalina la ala sabili don lain uningana netepan kana jalan sangkaan eta mah aya di makhluk urang makan ah buah-buah tah eta mah sangkaan kanyaona teu yakin itu nya wala ala sabili syak jeung teu mangmang 50-50 ieu mah 50-50 eh urang teh mangmang nya kitu nya tante di Allah mah eh asa lamun teu lepat mah tah eta teh berarti mangmang nya atawa sangkaan pami teu lepat mah berarti aya kemungkinan salah eta teh aya kemungkinan di naon bener sabab li anna don wa syak mustahila ni ali tala sabab ayana mangmang jeung sangkaan ayana sangkaan jeung mangmang eta dua perkara anu mustahil ka Allah.
anu biasana ayana don sangkaan jeung kamangmangan mah eta ayana di saha? Di makhluk. Nya, urang sok aya kan boga prasangka. Sok ayanya atanapi urang aya mangmang. Itu nya, urang teh dahar can batal henteu lamun dina salat gitu kan? Atanapi dina sangkaan buah-buah geus boga teu puguh rasaan ieu. Itu nya. Eta ayana di makhluk. Mang-mang jeung sangkaan. Tah ayana don jeung syak mustahil ani Allah Taala. Mustahil ayana disaha di Allah. Wa mana qauli mana dawan ulama min goris sabiqain ana taala ya lamu al asya azalan. Allah uningati azalina mula. Wa laisa Allah Taala kana bijalian. Wa laisa muta Allah eta teh kabeulaan kunaon? Kubodo. Ari urang makan kabeulaan kubodo. Tadi orang teu apa karena kitab Sapina, Jurumia, Tijan. Tadina orang teu apa sebelum masa tren. Tadi orang teu apa karena kitab Kipayatul Awam, Sulamut Taufik, itunya Talimul Mutalim. Tadina orang teu apa masa tren we jadi naon apal. Tadi Allah mah mustahil gitu. Mustahil di Allah mah tadina Allah teh bodoh. Sumaya alam wa tuluy pinter. Mustahil di Allah mah. Kartos teu ayana kitu mah disaha di makhluk tadina teu apa tulu jadi naon apal eta ayana disaha di makhluk di Allah mah mustahil. Tadina urang teu hafal Quran ayana jadi naon hafal Quran jeung tajwidna sabada mah santren tadi Allah mah mustahil tadina teu apa tulu jadi apal balik teh ayana tadina apa jadi apal mah eta mah ayana disaha di makhluk atawa kadang di makhluk mah kieu tadina apa pal dulu jadi tetap pal dah pohon teh ya terkadang kita di makhluk mah kartos tuh tanah zah subhanahu wa taala Allah maha bersih wa taala dalika ya Allah maha bersih itu tina segala perkara anu mana itu segala perkara teh ayat dina sifatan makhluk wa amal hadis payah jalu asyaya beda jenu anyar, sahanu anyar, urang makhluk, ari anu anyar mah nyaeta urang nyaeta makhluk, payajalu asyai'a, teu hafal kana hiji perkara, tuluy ngaji, tuluy belajar, tuluy ngapalkeun, sumaya lamun tuluy jadi naon, hafal, walaisa lilmi ta'alluqu suluhiyun, dina sifat ilmu, teu aya ta'alluq suluh, aya ge ceuk tadi mah sifat ilmu teh aya ta'alluq taji, jikot, di bimana anu soliun ayan kasifa bihi kadali anu yang tadi anak kadalam yan kasif bil pili ya sabab mudukun karena ayana narima kabuga bil pili kalawan perang bedamu wadamu inkisyafi bil pili jahlun sabab itu narima kabuga naku bil pili ku perang bedamu etate kabodohan sementara ayana kabodohan mustahil ya mustahil disaha di Allah. Tanazzah Allah Ta'ala anu maha bersih Allah tina adamu inkisyaf. Allah maha bersih Allah tina kabodohan. Allah uninga. Allah terang karena segala perkara. Yuk geus kauninga ku Allah. Sesuatu anu geus terjadi nu eukeur jeung nu bakal terjadi kauninga ku saha? Ku Allah. Mata cing yakin dina hate urang bahwa Allah naon uninga karena segala perkara sehingga kelamun jalma geus kaancikan ku sifat ilmuna Allah ngawantun ngalakukeun maksiat sabab boga rasa diri kauninga ku saha ku Allah kunaon urang wantun ngalakukeun maksiat sabab urang can merasa can ngajadikeun keyakinan can ngajadikeun kamaripatan bahwa diri kauninga ku saha ku Allah. Datang boronin gitu gening urang we ngalakukeun hiji pagawean gitunya tuluy ditinggalikeun ku nu nitahna kan jadi semangat contoh urang tawasu di guru tuluy guru urang teh ninggalikeun pagawean urang wani eureun teu teu wani sabab aya nu merhatikeun saha guru nu ninga atanapi urang gawe di hiji bos tuluy urang teh teu gawe karek ngopi we wani teu moal mah wani sabab sia dicarekan ditokan tawa teu digaji. Kalau dikaluarkan tina gawe enak.
Eta ku makhluk urang kadang geus boga perasaan kitu gitu. Geus beraku urang ku Allah. Gitu nya. Masih kene wantu ngalakukeun naon? Maksiat ka Allah padahal Allah uninya kada sagala perkara anu dilakukeun ku urang, ucapan urang, patekadan urang, padamelan urang, ka uninya usaha ku Allah. Kulantaran Allah uninya kana sagala perkara, maka ulah wantu ngalakukeun maksiat sabab Allah uninya. Makhluk teu uninya ka urang, tapi Allah uninya. Mudah-mudahan urang dibere rasa nya diri teh bahwa diri teh diuninga ku Gusti Allah. Mata ulah urang boga rasa diuninga ku Allah, soke kedalkeun ka hayang urang doa urang walaupun teu geus salat ngadoa tuluy-tuluyan ka Gusti Allah. Kaduana lamun geus merasa diuninga ku Allah, kade ulah ngalakukeun maksiat sabab Allah merhatikeun ningalikeun ka urang uninga kana naon anu lakukeun ku urang, engke bisi dicabut urang nyawa ku Allah dina keur kayaan naon. Maksiat naudzubillah ini dalil, mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Tabin fa'na.